Unggal orang di kieu mah dirubung-rubung mah kieu. Cepat rebus aja. Masih ke daratan kene masuk kompak motor. Aya mah. Ai milik teh. Kalian lihat itu kan. Oh, ayo lagi tadi sayurnya mah. Oh. Ah, coba kita tadi. Itu bapak teh hola tuh nya. Tuh, favorit hola tuh. Umin nu nyodok mah tuh si Eli nu pandeureun geus ngalikeun. Oh iya. Pandeureun kami ge. Geus kajeun lah kami mah ngelehan. Bisa bo. Bro, awewe heulakeun lah. Awewe masuk kanan ieu. Karena naon di habu. Tengah bodok cai, cina mesti tutung. Oh, nyabi sama. Ngahajar di calorikan. Ngarah di hulakus. Ngarah di hulakus. Nuk naon palai? Iya, bos madu, besi budal manten, tawona. Kakota si Andri.